mulai nyamber atau sete tembak lah. Tembak. Aduh. Sok. Anu gede kali ini, anu gede. Tembak. Aduh. Tembak itu anu gede kali ini, anu gede. Cepet. Aduh. Tembak. Aduh. Tembak gak kena, enggak kritik. Iya, waduh. Astagfirullahaladzim. Ah, tebenang si kunyuk. Siap. Tobat, sete. Padang digugulukan main ukitu ke Ed. Alukan sama Masya yang umroh, tak kumpulkan duit, nak. Udah iya. Kalau pake ngelengar banget, sete. Tuh, kapok-kapok, nak. Memang awal sama dibere menang. Kema keok, sete bangkar duit. Angin surga. Lila sama keok, sete. Ayo nganjal kalau, ha. Oh, mending kena fugu ya. Kumpulkan duit, nah hasil live, hasil konten itu. Mak mengpengorake, nih. Pulang tadi makan jadi kolot. Umrohkan kolot. Nyawa aingan jakal euy. Ma ampura ma. Oh geus tong bisa samat wae mama gede pangampura. Ayeuna mah nu penting dirinya tobat teh ayeuna geus ulah main kalengeran salat-salat kitu deui wae. Terus kumaha atuh urang wa rek ngadaftarkeun indung urang umroh. Mumpung aya duit cecah ieu bisi kalabeak. Bener tapi tobat ayeuna. Oh wa. Mal deui. Oh daripada beak KB tar duit. Orang kudu ka mana ye daftarna? Sok buka dina Play Store aya. Iya Raja Patur. Heeh. Oh. Hirup teh mulai perubahan gitu awe jadi tukang rongsok. Ih berat euy. Tak nyeri di wae. Kona mana ucup? Aduh iya sal yo aing manggul rongsok anjing mini berat pisan kieu aduh. Siapa mah dibantuan moal ka aing. Sal, geuning sia bager ket. Heuh, sok atuh sal bantuan aing pamanggulkeun yo. Ya heuh, atuh aing pada karunya we. Ka mana ye bawa ka mana ye? Ka ditu tuh sal. Hah? Ka ditu. Ka mana? Ka ditu sal. Ka ditu. Heeh. Hah? Ucup. Kira-kira. Asa anu poho ieu teh euy. Anjing, rosok aing dicolong pisan. Rosok aing ka mana keun isal? Sia nyolong sok aing keun. Sia, keun kalah mau mawa motor aing, ku aing dibantuan kalah mau mawa motor sia mah. Mahal kena motor aing jeung rongsok ya ge. Ya mahal kena rongsok aing isal. Aing mah perjuangan ge berat ke, manggul ge berat. Sok panggul motor aing beratan mana jeung rongsok sia? Beratan rongsok aing keun. Sok ajaran panggul. Panggul we ku sia isal. Uwah gawe aing mah manggul motor sia keun. Ancek sia cenah beratan kena rongsok. Ih, ini sia kalah ngelek keun. Sok ngelek kumaha aja sia yang naon ye aing? Oh, rongsok aing ka mana keun aing keun? Di ditu tuh ku aing disimpen. Nah, ku sia disimpen atulin bawa keun. Aing motor aing naon dibawa? Panggul mah rongsok aing ku sia dibawa keun, kalau ka dicolong. Pan aing teh mantuan sia, ucup sia berat di dieu ku aing dipanggul dibantuan ka ditu. Jijinya sia mah kitu bisa. Ku sia keun nyolong rongsok aing. Sia goblok-goblok keun teh. Aya naon? Aya naon? Aya naon? Bantuan teh kolek maling motor di wae. Tah eta ketah nyolong rongsok aing. Aya naon? Tenang. Rasa eta nyolong rongsok. Sabar. Iya ke nyolong sok aing. Hop, aya naon ieu teh? Aya naon? Hop, tenang. Geus, cup. Ganek si hala. Sal, maneh ganek sal. Era ieu teh sia teh babaturan, era damai sia teh era. Damai ngerakeun. Geus ka di siana. Cup. Damai. Cup silih hampura ieu mah sasalaman, ngerakeun. Lah, embung aing ngomongana mah rongsok aing dicolong. Siap. Babaturan sia teh era sal damai sal. Sok damai. Sok damai era sia teh. Damai. Cuma tulungan teh kalau mamling motor kunyuk teh. Sal siang geus ulah teh sia sal. Damai. Era sia teh babaturan. Nah, kitu. Atuh sal hampura. Gitu. Ki sal. Santai. Rosok aing di mana sal? Tuh di ditu tuh. Oh ya batu yang bawa ke, ada yang tak apa? Oh iya betul. Nah itu sih teh damai, era ke. Nah pada itu mereka gara-gara tempona. Pan babaturan nih tetenya. Yur si ucup pun. Balik yuk. Yuk. Kemana yuk? Madang. Gas. Sabar siap. Cina sih ke aing ken. Gara-gara sia dah. Cih, lo ke aing. Anho, gara-gara sia. Gua gara-gara sia ken. Motor aing dulu itu, ah sia kunyuk teh. Terosok lo dulu itu.
Isal, kumaha goblok? Kumaha motor aing tuh kan kumaha sih teh? Rosok aing tuh Isal, kumaha itu Isal? Hiji Isal kumaha sih maka dialungkeun kan? Geus kunyuk teh hiji sama ta aing mere motor sia manggorong sok tuh handap. Isal bawa rosok aing ke atuh lah. Kumaha sia mah? Mama neh we lah. Ah sama Isal kumaha yeuk ket. Goblok, goblok aing si Isal. Isal! Aduh, aing paena mah teu laris aing mah jualan peuteuy teh. Duh, aing mah ya mah ku aing kudu dijual secara deket ya mah ku aing. Ah. Yo, cek si Isal sana. Pembelikeun peuteuy, si Isal aing kan peuteuy. Ah, tu mun masih Isal naon cenah meuli nak karek nitah ka aing. Nah, atuh cenah ku bapa urang mah cenah di ditu di pipir. Bisa barangan beurik. Kocengan ya saruntuy. Saruntuy kumaha ket? Oh, hiji 1000an. Yo, meuli 10 siki aing tah. Oh. Ayo tanya 10. 5. Nah, ge 10. Yo. Sia daek kana dagang peuteuy kan? Oh, aing dititah kumaha urang cenah dititah dagang. Nyaga teh Bang Nun. Oh, cik. Peuteuy, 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 peuteuy. Sah. Cik bapa mana cenah dititah meuli peuteuy? Bapa mana hayangeun? Huh? Jadi ka aing, cik aing bapa aing na we cenah meuli. Nyaho atuh urang bapa mana? Geus kumaha cenah? Tah hijina 1000an. 1000an hijina. Oh. Oh iya, temen 10. Ada yang ulang ngaroji. Itu nggak seberang. Lebihan, timut. Ya. Udah 10. Oh. Ah, tanya nuhunnya. Cuk bapak urang ieu teh. Heeh. Oh, katun nuhun. Cuk. Potoy, potoy, potoy. Cuk, mah bapak aingnya tuh kurang. Ada toy, potoy. Potoy aing. Potoy. Ada toy, potoy. Cik. Alhamdulillah, gue bayi oge. Dijual dedet mah gampang menang duit oge, gue. 100.000 tah, di sisa jenti bapana. Tuh, ayo gue apa ya. Semua mau kio meren ayo tak benghar. Suka main kio deh lah. Ah, ngena meren dia. Nyambal lah si Marsinan, petak, ini betul. Pak, sama yang betul gimana ya? Ayo, cek si burik meliput deh, bapak. Nah, cek si burik meliput deh, pancana. Cek si burik si ayam putih, kok ayam pang meli ke 50.000. Cok si burik bapak hayang peuteuy cenah pangmeulikeun ku urang. Ieu dipangmeulikeun 10. Ah, si keher si burik si kunyuk. Bieu ge ka bapak cenah si Paisal hayang kan peuteuy cenah ku aing pangmeulikeun 10 siki 50.000an. Ah. Lah kumaha tuh ieu? Si ama beunang katipu ku si burik atuh anjing susul. Hayu bapak ge pan katipu sarua aing mah teu nyaho si bante si hayang peuteuy yeuh. Ya sarua wae atuh. Si bebal ku aing kepangin tekrok teu budak-budak si burik. Ini teh, gimana mana? Aing geus ieu cing ngajual peuteuy. Gimana yeuk? Minum aing. Nah ieu mah wanangan ceritik. Padahal tadi aing payu geus nagawean mamdoyok ini si Paisal. Nagawean kumaha ieu maneh? Ho, ku aing jual dedet. Jual dedet kumaha kehed? Aduh, sing bener ngomong teh. Kabara kieu aing ge teh ningna teh ka wadoyok teh. Tadi mimiti mah wadoyok nya jual dedet teh ku aing. Wah, si Paisal hayangan peuteuy bang meulikeun. Tah, dibeuli ku wadoyok 10 siki. 10.000 nya hijina 5.000an. Tuluy kaduana si Paisal di ditu. Sedek, Paisal, bapak mana yang ngepetoy? Muli dia mana lagi 10? Dari 100.000 aing. Aduh, mana ulah gitu, mana kelakuan teh? Udah. Laporkan ku aing ke polisi. Aing teh payu-payu gue sedih lah. Mana bisa kena pasal KUHP mana? KUHP teh naon? Penipuan, kunyuk, ya aku tenyaho. Ulah gitu ya teh. Alah, naho gitu? Oke, Ed, masih aku masih yang dibui. Aduh, aing ini paul dia. Benarkan, balikkan. Oke lah tuh. Kebal kunyuk teh budak letih ngebohong ya, bebel. Tah, deuleuh jalma na datang. Hampura wa. Napa ngumake sia ka aing nyebutkeun si Paisal hayang, ka si Paisal nyebut aing hayang peuteuy na kumaha? Poho wa aing mana nang poho. Kumaha sia ka dibrok poho lah. Tangga urang hayang ngenteuin wa. Mun tong kitu kaya cuman jualan mah bener we biasa. Hampura wa tuh. Aing dibeuli mah Bang eta, moal dibeuli mah ieu duitna balik deui. Geus wae kaya kagok ku aing dibeuli kan ulah kitu-kitu deui sia. Sia teh tuman mentong kitu-kitu deui eta teh dagang mah dagang we meureun aing meuli lamun bae hayang mah lamun bunga mentong si Paisal butuhkeun aing butuhkeun ka si Paisal sia teh. Ho atuh Bang Nunya. Oh. Kali-kali deui. Awas kaen mah sakali-kali deui. Heeh moang moang. Apal teh. Tah kumaha Pak? Tadi kana tuh duit urang, urang mah moal beli peuteuy. Nah, ka duit urang, duit urang ka dieukeun. Nah, atuh bieu kalah ngsok-ngsok ka si burik na kumaha? Anjing susul atuh emang anjing. Cih, ka dieukeun aing gantian bung. Begitu lagi sakit itu nama 10.000 aing mah.